Jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum coklat saat santai, larut dalam malam permai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum Coklat, suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Mang Jun tak nu dijanjikeun teh pondasi we hayu teh tadi tenang nya pokona mah dulu coklat ayeuna urang tos di Jawa Rasa teh Marangi pokona mah urang tuang di dieu. Ayo siap. Kumaha prosesna, kumaha sejarahna Sate Marangi sareng kumaha bentukna jeung rasana dah eta kana urang ka dieu nya. Pokona mah ayeuna deuk langsung. Kayaknya itu dulu coklat karunya. Dulu coklat. Mau nyunyun tas sekian. Ayo gini ayo. Mang Jun, ieu Pak Haji teh. Ieu teh warung Sate Marangi waheri tah ieu. Pak Haji. Pak Haji, sejarah Sate Marangi di Purwakarta teh kumaha ngawitanana teh Pak Haji? Kapungkur teh kan di dieu teh pun nininya. Pun nini teh gaduh ibu penginten. Nya disebut teh Uyut. Uyut. Tak Uyut teh nya di dieu teh minangka nama sepuh. Anu biasana si Uyut teh tukang mencit domba. Kapungkur teh mata domba mah kapungkur teh sanes daging sapi, sanes daging naon daging domba nu asli Marangi mah. Jadi terbentukna tina hari raya Idul Adha. Sate Marangi nya ngawitanana nama tapi dah teu maksa dengan nama Marangi salarasna nama. Kan begitu sesepuh teh pengen sering mencit dagingna teh sok pangseueurna geuning aya sesepuh mah gitu. Kapungkur teh karena keterbatasan ekonomi juga memang teu aya listrik. Gebahan pengawetna teu aya, listrikna teu aya, minyakna teu aya. Nah, disimpen nya ngemut panginten ari sepuh kapungkur mah kan terang disebat rempah-rempah. Tak eta teh kanggo pahan pengawetna teh nganggo rempah-rempah. Rempah Mang Jun. Sanes kanggo sanes ayeuna di kulkasan. Kapungkur mah cekap nganggo rempah-rempah. Maksana bahan pengawet. Asal teh nganggo bahan asal-asal. Awitna teh. Nah, disebut Marangi. Marangi teh kapungkur teh nami Uyut istri. Maangi kawitna nama. Eta Mang Jun, tak dulu coklat, kamu rama Maangi gitu. Janten di Maangi anu dadang warna pirang jelas Marangi terpleset tuh ka kumaha gitu. Marangi teh gitu gini. Maangi. Cik upami bentena ya mah Sate Marangi pan abdi ge kados ka Cianjur. Di Cianjur ge geuningan aya Sate Marangi. Bentena sareng Marangi di dieu tah Purwakarta.
Ari sate sareng marangi mah benten mah dina bumbu. Upami sate mah kan diolah nya teu acan nganggo bumbu, dibakar namanya dibumbuan. Eta sate. Tak upami marangi mah dibumbuan heula. Namanya ditusuk. Terus dibakar, eta benten teh. Hampir sadayana eta teh marangi mah kitu. Hampir sadayana. Sanes hampir sadayana kitu disebut marangi mah bumbu dipayeun. Margi disebutkeun dibacem. Supados bumbu nana teh Nyerep gitu nya. Cik, bahan-bahanna naon aya Cik? Haji. Bahan teh rahasia deui wae atuh bari buka rahasia. Aduh, Moal ngapalin di mana? Ngapalina dulu coklat. tang comel we nya. Bahan-bahanna sih. Tah bahanana teh moal disumputkeun ieu. Ya. Tempatnya tekeng saur Ya, saur. moal cicing. Kahiji pengintennya gula. Gula, Ya. gula aren, gula Gula awu. teh upami nganggo gula kalapa biasanya setara giat lami karena kan haseum. Nu mawi nu dianggona ge gula super nya eta gula aren teh gula kawung eta gula. Keras yang disebut urang mah katucar nya pedes teh ketumbar lah gitu. Katucar. Ketumbar katanya uyam lah kanggo eta mah nu garam nu bawang daun bawang beureum bawang bodas terus nganggo laja. Terang teh laja. Terang atuh. Nah, eta laja. Haji, Bulan ngaruil leres abdi nih. Sayangnya biar tah eta tena. Meh teu Pesen abdi hoyong pesen. Oh yo, Ini oke, atuh. atuh Laju. kurang panggil. Gelis, kan dia. Gelis. Dia cek si ayah hoyong. Yang nu gelis. Nah, Kalau sate gelis. marangi. Nah, oh iya Nah, ini. iya, Weh. Tak iya khusus ya Kang Bapak. siap. Aduh. Tak iya. Tak iya masih murni. Murni. Oh iya teh acan di bumbuan. Acan di bumbuan, tapi iya oke tas luar biasa. Margi iya disebutna kabeh teh sate istimewa. Ieu teh istimewa. Iya teh. Nya ieu nu istimewa. Kan aya nu spesial, Spesial. aya nu biasa, tak ieu istimewa. Mewah. Jantan sate marangi mah teu kedah nganggo bumbu ge tos di bumbuan. Aduh, cobian. Wah, cik abdi. Ku abdi nya aya dicobian Pak. Tong ninggal we abdi iseng. Ya, cipu Nyaan hipu nya. Naon Pak Haji? sami-sami mangga. Dulu coklat. Kitu pangitannya, Mang Jon. Iya, Urang nyapa terus. terusnya Mbak. Go. Satunya buat saya. Ini baru tubruk asli. Tubrukers, yuk ngopi gajah. Nah, nya ku ayana nyaba Naon? teh Mang Jun, Mang Ep Bancet, urang teh jadi apa sejarah? Naon, Contoh siga biasa teh Maranggi Oh, peren. bener. Geuning nu ngaranna Maranggi teh dicokot na teh tinu nu jualanana Saha? Maanggi. Oh, jadi Marangi. Heeh, ayeuna mah dituluykeun teh ku nu generasi kalima eta teh. Ayo nanti generasi kelima. Karek apa, Prim? Oh. Nya marangi teh maanggi. Maanggi eta teh. Eta kabayang Karek lamun sejarah jualanana, masukan. Prim, ieu mah jualanana teh Neng Apin. Jadi naon tuh? Jadi mah Apin. Aduh, maafin lain batin. Lain dewek mah euy pernah kungsi jualan sate Marangi, bangkrut euy. Nah, bisa. Mulina Marangga. Oh. Mangga we teu mayar. Ya, ya, Kang Budi kagok kodeg. Naon ieu teh? Mangga cenah terus gawe. ya Cik cik naon rek ditanya di. Iya. Tadi kepan Manggi, tak ayeuna urang kabuyutan. Hanya tadi kan ngomong buyutan. Urang ngobrol kabuyutan prima. Heeh. Ai fungsi nu sanyana ayana kabuyutan tanu utami. Naon tak Kang Budi? Kapan tadi cek abdi oge sumber kahirupan. Da kabuyutan mah pasti di dinya oge aya sirah cai. Moal jauh tina sirah cai. Tah, lamun jang abdi mah naon fungsina? Nya tadi metadata. Kumargi ya aya dongeng di dinya. Kan anu hesena mah upami ayeuna dongeng ieu teh tos teu aya kuncen. Juru kunci atau kuncen. Tak ayeuna kuncen mun cek urang mah kamus berarti manehna teh nya. Hard disk mun ayeuna mah. Ya. Kan segala rupa dongeng aya di anjeunna. Ya. Jadi eusina tina eta dongeng di kabuyutan ayana di kuncen. Tapi ayeuna cenah kuncen teh diganti ngaran ku pamarentah. Janten? Jadi juru pelihara. Juru Jadi pelihara. juru melihara atuh. Jupel gitu nya. bener. Cenah pan ayeuna mah kitu. Jupel. Nah, Robih kecap
Robih makna oge. Padahal mah kuncen we. Tah. Tong Ieu mah dirobah, nya. halo penasaran Mang Cepot. Sumber Kang, informasi. namun tadi kan kabuyutan teh siga folder-folderna. Nya. Ieu mah carita lah di Kang Budi. Heeh. Hiji Naon? gunung naon kabuyutan naon we? Kabuyutan. Nya. Misal Geger Sunten apal teu? Apal. Atanapi nu ayeuna Geger urang Sunten apal. Tasik sanes. Geger Sunten teh seueur. Ah. Aya di Subang, aya di Tasik, aya di Ciamis seueur tempat nu disebat. Eta nyarita naon Kang? Nya dongeng naon anu pernah jadi zaman ayeuna mah falsafahnya. Falsafah atau ideologi kahirupan di wilayah dinya didongengkeun. Dina bentuk amanat. Engke teh biasana dina hiji acara riungan, biasana mah bari nyawang bulan da teh ngarariung. Kayak aya sepuh nu ngadongengkeun. Tah eta teh dongeng eta bakal didongengkeun deui. Salah sawiosna nya pasti ngajaga lingkungan. Mula sara kahirupan, mula sarwa stiwa dan nikaya cenah yen cikal bakal kahirupan nu utamanya eta ku urang kudu dipulasara kahirupan. Naon aya nu ngahirupan urang nya aya taneuhna, aya caina, aya udarana atanapi anginna jeung emosina urang atanapi digambarkeun seuneu. Eta kudu dijaga jeung sajabana eta teh paparanna mah panjang. Sok sanaos engke dongeng nama di naon teh didongengkeun atau dirupakeun atau dipersonifikasikeun karena dongeng lalakon saha gitu di dinya teh. Gitu. Tapi kan hiji mangsa Kang Budi ye. Nu namina kuncen teh bakal teu aya meureun. Nya. Tah sementawis ayeuna Kang Budi kukurilingan ka gunung. Kumaha menyetak regenerasina aya atanapi henteu? Ai anu tos kapenak mah sababaraha memang aya ka anak incuna ngan sok aya tambihan-tambihan dongeng. Kumargi dongengna pegat anjeunna ngaos deui literatur tina buku sajarah panginten literatur ieu ngiring didongengkeun di dinya. Kan sok aya ieu nya sok aya misalna bentuk-bentuk kabuyutan teh ayeuna mah siseureunna teh jadi makam. Jadi siga makam gitu. Padahal mah eta teh tadina batu satangtung disarekeun. Soalna nya panginten aya hiji mangsa memang si kabuyutan-kabuyutan ieu teh dituruban dongengna. Kan ulah jadi dibere padung atuh dibere naon tetenger. Lamun dibere tetenger mah memang jadi jiga makam dieuna nya. Kayak bingung we urang teh Mbah Jangkung cenah makam panjang. Jadi urang teh siga ka stigmakeun. Waduh, naon teh ka naon tah Pot euy? Imajinasi Kapikiran urang mah yen jelema baheula mah meureun 4 meter 5 meter. Jadi lamun lamunan di korehan mah da batu eta teh batu satangtung. Kunaon cenah si Budi nyanyahonan? Da geus pernah di korehan ku urang. Jero nama Batunya warna naon meureun nya? Ciren tapi kan gitu. nya da kudu dibuktikeun prima ulah asal ieu. nya kudu kasaksi ya. Padahal sok aya istilah baheula mah nya cenah zaman baheula mah jelema teh jarangkung gede. Ningali kuburan. Padahal mah meureun eta teh. Duka abdi mah can ningali sa Yosua Abdi kieu nu pangjangkungna teh asa si Wahyu we. Wahyu nya bener. Wah akung. Kang, kan aya kabuyutan, aya karatuan. Ya, abi ieu kantos ngopi ieu abi Prim. Mang pernah ngadengekeun ieu. Aya kabuyutan, aya karatuan. Tah, naon bentena antawis kabuyutan sareng karatuan teh bentena naon? Ya. Dina hiji pola nu disebat tata nagara di urang sok disebatna ruang lingkup ageng eta teh pangauban. Nya tempat aubna sagala rupa kahirupan nu anu sagala naon disebatnanya subjek-subjek nu dilakonkeun ku urang teh aya dina hiji kahirupan tatanan. Tapi kan tangtos aya pamarentahna. Tari nu sok disebat karatuan mah atau ku urang sok dikenal dina silibna teh karaton. Ai karatuan teh berarti wilayah pamarentahna. Jadi tadi lamun naroskeun kedah aya atuh bangunanna ai karatuan mah pasti aya. Karaton. Ari kabuyutan mah sanes karatuan, sanes tempat jelema marentah, sanes. Malah langkung kana wilayah spiritual tadi, hiji nilai, hiji dongeng gitu. Teperyogi aya bangunanana. Siga Indonesia aya bangunan Garuda Pancasila teu aya ge simbolna we ngan eusina eta dongeng sadaya. Dongeng filosofi nu kedah dilakonkeun ku urang dina hirup bernegara di negara eta gitu. Jadi si patung Garuda Pancasila ge bisa disebut batu satangtung meureun nya teh. Ya tiasa wae pami aya nilai-nilai nama gitu kan.
gitu. Pan sami hungkul kan Gambaran batu satangtung teh siga kitu. ya beda bentuk gitu. Nggak Jadi bentuk, aya gitu. hiji ajaran di dinya nu disimbolkeun ku batu satangtung tadi. Ya, Gitu. leres. Duh. Coba Kayak naon itu coba pon? Simping kaung. Oh, Di Purwakarta teh. Karesep Kang Budi simping mata. Anu aya cikur teh ya. Pon. Muhun. Urang Bisa buka ngintun ieu. beli dipajarkeun tawar gatra. Cicing urang-urang cobian Sok cek. mangga. Tah. Cikurnanya beh, aduh, raos Amis pisan. asin aja. Halo teh tacan tiasa barang gayam. Aku naon? Lembe beres divinir. Aduh. Gaya. Bang teh mana malah apaleun moal. Mau apal dipindir aja nama. Ngan hiji-hiji na huntuna ge. Aya abdi nembe di sakeling. Laos beh. Oh, wow pisan. Aduh. Abi di glowing tuh herang kieu. Mangga mangga. Haroyong. Mohon atuh. Nya atuh sok mangga. Siap. Dibungkus lah. Kamu di mah Yos bari ieu nya, bari nyanet, bari ngobrol di nya. Naon urang ngopi lah. Nah, ari di Jawa Barat di mana hungkul Kang Budi urang mun tiasa mendakan eta batu satangtung eta tah atanapi kabuyutan. Sigana mah seueur nya, tapi ieu mah nu atos we. Nu atos urang ti kidul misalna aya Gunung Patuha, dinya aya kabuyutan, aya Gunung Tilu, aya Nagara Kanaan, teras ka dieuna Gunung Halu, Raja Mandala, Gunung Parang, Padalarang, Tangkuban Parahu kaluhur teh naon Burangrang, lajeng sok disebat Gunung Sunda di dinya teh. Nguriling deui Badaraksa, Gegere Sunten, pami sabudeureun ieu we nya nu aya di Bandung Kirang Langkung gitu. Tanjung Sari dugi kangke nguih deui ka Galunggung, Sanggabuana, Cakrabuana, Wado eta. Anu atos ieu mah nya. Sadaya memang nu katawis ku abdi di dinya simbolna batu satangtung. Ngan syukurna di darinya mah araya keneh nu sok ngadongengna. Kuncenna teh. Gitu. Nya panginten aya oge sababaraha gunung atanapi pasir nu salaresna aya tapi tos di naon disarekeun lah nya. Kahiji kaduana tos teu aya kuncen. Kumargi nya kitu teh aku ku bahasa narasi politis pangintennya. Wah eta cenah tempat muja, tempat nyembah batako, tempat nyembah naon lah segala rupa. Jadi meureun duka isin, duka naonnya eta teh seueur nu diraruntuhkeun. Kageser ku zaman meureun. Sigana mah ku zaman, padahal mah da henteu kitu salaresna pannya. Mun dibuka Tah lamun kuncenna teu aya kamu ieu. Urang masih keneh tiasa nyawang carita baheula atau memang leungit teh caritana mun Pasti kuncen leungit pamitos pasti gaya teh. leungit. Ngan untungna sepuh-sepuh urang anu dikuncen sejen kadang kawis arapal kana dongeng gunung nu mana nu sanes dilinggihan ku anjeunna. Misalna abdi kuncen Galunggung. Jang dongeng ieu mah tuh ayana ge di Cakrabuana cenah. Nya da geus teu aya kuncenna tak ieu yeuh dongengna di ditu. Aya keneh nu sok ngadongengkeun kitu. Ngan numutkeun abdi mah nya lebar we kitu nya kadahna mah janten aya hiji kesamaan dongeng dina rundayan ieu sajarah. Jadi urang pan dianggapna batu satangtung tempat muja diruntuhkeun ya kan. Atanapi batu satangtung teh teu kumargi tos teu aya kuncen teu aya dongeng teu aya nanaon tos teu dianggap bahwa eta teh artefak akhirna ku urang. Padahal tina hiji bentuk teknologi we di mana urang bade nyanghareup kana batu satangtung eta atanapi sok disebat kabuyutan sok aya nu karaos dina urang pami urangna tos ipisnya atanapi handphone juga eueuh sinyal teh atanapi cenah GPS sok pabeulit gitu karena kan biasa dina pupuncelak gunung eta hiji mineral nu aya di bumi nu kadorong teras dugi ka luhur matakna sok diangge wilayah spiritual supados urang tiasa gampil cenah totos ka luhurna nya ayeuna siga gambaran abdi kamari bumi abdi dihandapkeun kabel sutet wae awak urang juga aya listrik. Komo deui urang di luhureun tambaga meureun di mineral saneh. Langkung gampil nu mawi ayana biasana di pupuncelak gunung nu karitu teh. Energinya energi. Matak sok aya geuningannya namun nu naik gunung meureun teu apal eta teh batu satantungnya meureun ka ieu daun kasasapkeun terus sinyal GPS kompas ngaco gitu. Tadi tinggal kabuyutan mah pan eta sinyal eueuh HP teh. Lamun ku corona mah jeung HP-na eueuh teh prima.
Dijual Padahal lamun ayeuna urang naik ka gunung, sinyal eueuh, kompas ngaco gitu. Nu paling gampil mah tehangan we lukut. Hah? Kumaha lamun aya tangkal kan sok aya lumutan. Tari lumut mah taranyang hareup panon poe. Jadi lamun aya lumut di belah dieu, misalna ieu tangkal. Aya tangkal ieu, di dia aya lumutna, ieu pasti ngulon. Pasti itu etana. Bener. Ilmu. Karak apa, Prima? Eta tah tina seni eta teh. Tina seni tah. Tina seni itu gitu kasebatan teh nya. Tuh, eta tina lukut cenanya lukutnya bahasanya. Tah, kamu mau di Kabuyutan kan tadi mah Mang Cepot teh ngobrolkeun karatuan, pemerintahan. Karatuan. Mun di Kabuyutan aya tapak karatuan teu misalna aya tulisanna yen pemerintahan teh kudu kitu. Tak kitu, ari biasana mah nu karitu mah ayana dina dongengna. Dina batuna mah teu aya biasananya, tapi di babad kadieuna anu sok urang dikenal prasasti teh aya, tapi eta ge nganyatetkeun hiji momen tertentu yang ditonggoh aya naon di wetan aya naon kitu hungkul keteranganna teh henteu dongeng anu lengkap. Nganu paling gampang ayeuna urang ngadeteksi biasana ieu nya, biasana nu araya keneh. Upami urang mendak hiji daerah toponimi nya, hiji daerah sok disebat Cibeureum. Pasti aya Cibodasna. Biasana Cihideungna nu geus dileungitkeun. Ta ari Cihideung teh wilayah Kabuyutan. Eta wae tos kodifikasi eta teh sepuh urang kapungkur. Cibodas Cibeureum pasti aya Cihideungna. Tah eta teh Rama, Ratu jeung Resina. Tritangtu teh eta teh. Mang Cepot, kantos ieu kamu di ngobrolkeun Tritangtu kamari tahun kamari na pojok NJP ngubaran. Aya Cibeureum, Cibodas, Cihideung. Nya. Tah kaituna teh Cimata. Tah, urang putus ngobrolkeun Kabuyutan. Aya katempelan. Urang teh ayeuna bangsa urang teh Cimata teh naon sababna geus poho kana Kabuyutan. Ceurik tah urang Sunda teh. Eta mah sok dilagukeun oge pot. Ku orang-orang artis Indonesia gitu. Sok dilagukeun oge. Kumaha? Air mata di ping-ping. Di pipi. Kamu di mah. Lain gimana jalannya bisa nepi kana ping-ping. Penta hampura meureun ka emak eta teh. Tah kamu di. Jepapan. Naon ieu maneh? Tak anu tadi konsep pemerintahan. Memang aya teu konsep pemerintah Sunda anu kaitanna jeung Kabuyutan atawa pemerintah itu geus ngabantu can ka para kuncen-kuncen perhatian pemerintah kangge Kabuyutan aya teu kumaha tah? Nya tangtos siga nama nya tangtos aya ngan katawis nama tak acan naon atunya tak acan mumpuni lah kumargi tak acan dianggap prioritas atuh da kurang teh kabudayaan teh. Padahal ari kabudayaan teh kan dilebetna aya dongeng sajarah, aya kasenian tadinya estetika jeung sajabina. Jati diri urang. Ongkoh urang rek balik ke jati diri, jadi nu kudu dikembangkeunna karakter building. Ceuk urang mah ulah karakter building da karakter teh aya bahasa Indonesiana ngaranna watak. Membangun watak. Ari building naon membangun watak we da mun urang boganya. Eta ngawangun watak cenah gitu. Meni hayang kudu bahasa Aringis wae. Tapi ka kunci-kunci di urang mah nya kamu di kunci kudu kunci Inggris. Tapi da pasti aya jawabanna tah teh. Ini untuk supaya internasional mengenal kita Kang cenah kitu. Cek urang teh ieu jang jati diri urang atau jang tembongkeun ka batur pan ieu mah jang urang atuh. Jang urang heula we diharti we ku urang. Allahu Akbar. Bismillah bade Tuhan. Terus ieu Kang, ti iraha ieu ayana istilah Kabuyutan teh. Nah, ari ngobrolkeun istilah mah teu acan aya nu pasti. Tapi dina sebat we dina kecap-kecap sepuh urang kapungkur, bahkan di beberapa tulisannya anu kadienakeun lah. Kecap Kabuyutan eta pan tos dikenal gitu nya. Ngan ari tepatna iraha mah abdi ge teu wantunnya eta diteliti teh apanya. Nah tapi nu pasti upami urang ngadongengkeun Kabuyutan pasti tos aya naon image teh naonnya gambaran di urangna. Yen eta teh tempatna sakral, yen tempatna baheula aya sumber kahirupan,
teu jauh jeung sirah cai, teu jauh jeung segala rupa anu ngadukung kahirupan dina hiji wilayah atau pangauban. Pasti aya kabuyutana gitu tah. Jadi ari ti irah-mana duka tah abdi. Duka teh teu nya eta. Mohon gitu. Kan eta kecap lami. Nu alo perhatikeun mah nya meureun urang teh kudu jadi inget ya namun ka luhur gunung, lamun urang siga batu satantung kitu, tuluy urang murinding, hartina teh eta teh lain nu di aya jin. Eta pan kecapna, eta mah istilahna Bang. Kan wujudna mah cek bahasa ayeuna mah wujud energi eta teh. Pasti jeung urang lamun cek bahasa kailmuan mun maneh keur negatif jeung positif pasti nyetrum cenah jeung sajabina. Sok karasa dina awak urang teh bulu punuk keuningnya rei gitu nya bulu teh. Cenah sebut teh. Muringkak. Pan aya tos digambarkeun oge ku dongeng sepuh. Yen lamun urang panggih jeung anjeunna, anjeunna nu dimaksud pan energi eta. Aya 7 eta teh. Tina bulu kana kulit, tina kulit kana daging, tina daging kana tulang, tina tulang kana sumsum, tina sumsum kana naon nya? Tina sumsum kana naon euy? Kana bubur. Tina ulangi deui nya, ulangi deui. Tina bulu, tah bulu teh pan muriding heula nya. Bulu kana kulit, kulit kana daging. Oh, kana getih heula. Bulu kana kulit, kulit kana getih, getih kana daging, daging kana tulang, tulang kana sumsum, sumsum kana nyawa. Waduh. Nepi ka dieu artina. Lamun manehna asup ka dieu sok disebut tersurupi. Kasurup. Jadi anasnya melong tersurupi. Matak urang kudu waspada eling lan waspada cenah pas geus rei teh. Oh, urang kudu eling. Ya geus aya manehna di dieu. Energi. Nyurup. Gitu maksudna. Jurig cenah lain. Kecapna hungkul meureun jurig, kecapna hungkul meureun hodam, kecapna hungkul meureun jin jeung sajabina. Ngan ari wujud halus namanya eta teh. Tah. Kang berarti upami kitu nyaroskeun kabuyutan eta tiasa disebat sumber kahirupan jeung nilai kahirupan urang teu kabuyutan teh. Nya tangtos, tapi kan ayeuna mah sirah caina diropea keneh teh ku urang. Da seueur kabuyutan nu tos garing oge ieuna naon? Caina lah geus eueuh caian. Da teu diropea ku urang. Biasana sok aya cicirenna da. Pami urang ninggal kabuyutan teang deui sekitarna aya tangkal kawung. Namun aya tangkal kawung pasti aya sirah caina gitu. Biasana tangkal kawungna tos teu aya. Gitu tos dibabad, kumaha rek ngahasilkeun cai, nyerep caina gitu. Kunaon eta dibabadna nya duka kusaha atunya karena ketidakfahaman teh panginten. Tapi upami ieu kan acara bagus ya. Ngainformasikeun yen di mana aya cicirenuk itu urang kuduna mah leuwih bisa ngajaga korehan deui di mana sirah caina. Da pasti mah nya teu mumpung juga aya tangkal kawung di luhur gunung gitu. Pasti meunang melak sepuh eta. Ke teu lami urang korehan deui sugan aya batuna. Oh di dieu ieu aya mineral tinggi. Nah, tempat aranjeuna ngarekes lah zaman baheula atau manakung cenah kitu. Itu moal cek abdi mah nya peryogi oge pami nu resep keneh maropea tapi di daerah-daerah mah masih keneh aya keneh kemudian di Ciamis di Gunung Sawah apa masih Panjalu masih keneh Gunung Sawah masih keneh tetep gitu sih pola-pola teh pakai kunci aya ritualna keneh aya daerah ieu Mang Jemot Maniis Maniis caket Banten teh kan itu? Iya Maniis naon Pasir Jahim. Panjalu ka dieu tah. Kan suur Batu Arageung gitu. Di Cianjur ge loba Maniis mah. Mohon. Manisan. Oh, Manisan. Jauh. Eta bodor eta. Bagus. Prima. Ini mama ya wae atuh Prima. Apa segitu ge atuh. Apa kecilas anu ti mah. Naon deui teh. Kang punten geura Kang. Ieu ari tadi asup mimiti nih bunga ari ayeuna kalau keje parasa di gara-gara masih aman atuh apa dia cek Prima teh tadi tahan gitu. Ya duitna nih si hiji bikeun ka aki-aki tadi. Tah. Aya aki geus nepi dijajabkeun? Nepi. Nepi naik bus si yakin atuh mana teh nepi bari dijajabkeun atuh. Dijajabkeun selamat. Ruy. Nah, cek Prima teh kan 50-50 tadi teh kan. Nah, eta sakali teh naon? Hah? 50-50 kan teh kan. Bukan ku abi teh di 50-50 kan kita 20-30. Kuang Pak. Banyak 50-50 20-30. Apa cek Prima kudu gitu? 50-50 mah dibagi rata. 50-50 teh aya 50 teh asa kecap tina 50 tina pahit. Tuh. Jadi hargana 50-50. Dengan 2 duitna. Iya duitna karena ieu duitnya 50 jadi lain 50-50. Kuduna to pipe.
Pandai-pandainya tuh 5 to 5 Tapi kan kebagian sepi, udah cucu. Nyerakeun di Kang Budi aya. Aduh aya semah itu. Babe, punten atuh manawi babe bade namihan ka. Iya bagus ya adegannya. Atuh dah. Karakter babe, makanan kieu be. Bilang 50-50 kan babe kan dibagi-bagi. Ari ieu kumaha hasilna? Tadi kan 30-20. Lain geus ieu tinggal mikir kan nya goceng. Mari Bu. Bea kumaha mah. Itu ya. Tinggal ya Mang Amin. Kurang 10.000. Nya geus tambahan. Isukannya 35 di abi. Karena dicokot. Kalau dicokot jadi namahan atuh jadi isu. Wah, ieu mah resolusi, sekarang resolusi. Cek Prim, Tapi biasa kan Adil. Adil. Dia bagus ngajajabkeun si Aki. Kurang 10.000 deui abi kumaha ieu si Iya tuh udah bangor dijajankeun di. Sok. Kirang sabaraha? 10.000. 10.000. Kalem. Gampang. Naon? Gampil pisan. Naon, Prim? Kapayoga. Bageurnya bapak. Aya dua apa ya? Yoga mana? Yoga suara dalang. Oh lain. Ayo, pokoknya mah geus kayak diatur. Teu poe jeung cepopon heula we na mah. Nya atuh. Nuhun pisan ideuna nya. Yuk. Sok. Kalau itu ngobrol. Ningali aya. Abi ka dica. Kurang. Mari jadi bapak. Wah. Pengen ngiring we deuk teh leuwih mah. Sok hati-hati. Ayo we. Disebutkan payoga. Disebutkan payoga mah sumringah sadayana ge nya. Sadayana karaos. Penyelamat. Bunga tuh. Salah. Alo can nyanet heula Kang nya. Naon? Nyanet heula. Nyanet teh naon? Ieu. Ngopi. Bahasa Cianjur. Mohon. Cingaon nyanet teh. Ieu tah nyerak cicing. Ngemil. Oh, nyanet. di Padepokan. Kanggo ke Padepokan.